Tambih itu ialah segatnya masdar, sulasi, mazid, warna 1 bab 2. Nabbaha yunabbihu tambihun. Fa'ala yufa'ilu taf'ilun. Tambihun. Dia muta'addi. Arti muta'addi dilakukan oleh seseorang dan tembus pada orang lain. Mantak disebut pepeling, pangeling, ngeling. Di dalam lingkungan pendidikan TKN Suryalaya ini menjadi sesuatu yang sangat inti. Al-Quran, tambih, tawasul, dan manqabah. Ini yang sakral. Karena kalimat tambih adalah peringatan-peringatan. Mengapa kita harus terus sering mendengar tambih? Tidak bosan-bosannya setiap manakiban didengarkan dengan khusyuk, tawadhu. Saya ungkap 2 hal saja, 2 sisi saja di sini. 1, karena tambih adalah peringatan. Di jalan raya, kanan kiri selalu ada rambu lalu lintas. Mun ku ajengan jujun dilalangkeun, lalu cek jelema lintas lalang. Pinter maneh mah. Ifham teh cek ahli mubalik mah. Lalu lin. Kenapa? Karena orang suka lupa. Ada tombak, tombaknya yang belok-belok, ujungnya ke atas. Apa itu maksudnya? Tanjakan berbahaya. Tombak, ujungnya ke bawah, belok-belok. Pudunan, berbahaya. Di Cadas Pangeran dulu bahkan ada rambu-rambu yang besar sekali, 2 kali 2 meter kalau tidak salah. Gambarnya apa coba? Tengkorak. Pakai merek, awas maut di depan Anda. Itu adalah peringat. Itu tambih semua itu. Mereka usulkan ke polisi, tambih. Gitu. Kartas Bu, Pak Jajan rada ilmiah mengesan nih ngawangkupnya. Mengesan. Ya. Oh, jadi enak nggak banyak tambah, banyak peringatan? Enak, jadi banyak diingatkan. Begitu sedang lari 80 km per jam, lihat di depan ada rambu-rambu, rem, ganti gigi. Dari 4 pakai 3, supaya nahan. Waduh, gak kuat juga di nagreg, turun, pakai 2, krek. Maklum, bekas kenek, jadi apal. Tambih. Peringatan. Jadi kita bersyukur digabungkan oleh Allah bersama sebuah lembaga pendidikan yang sangat memperbanyak peringatan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya pangeling-eling ti pangersa guru almarhum. Pangeling-elingnya tambah. Kalimat pangersa adalah sebuah kalimat penghormatan di dalam bahasa daerah Sunda sebagai sesuatu yang memiliki unsur takzim, mengagungkan. Terkadang ada pihak lain yang mengomentari, lihat kultus individu, tuh tanyakeun, nah dewa teh nyebutna ge pangersa. Da teu kaabotan kasadayana ge nyebut pangersa. Nganu disebut sing rumah sama jeuna henteu. Sakitu wungkul. Tembungan. Kudu kadinya ajengan. Nyodokna kudu kadinya. Ilmiah, tidak emosi. Sok tembung, kurang nyebut jo. Bismillahirrahmanirrahim. Hayo ngomong sararea. Bismillahirrahmanirrahim.
hing pangersa apa di bumi. Tuh dina surat ke bapak nyebut pangersa. Hah? Bener tak? Sok, deui hing pangersa neneng di bumi. Kakak bogoh nyebut pangersa. Hing pangersa bapak nu mulia lantaran rek nginjem duit. Geus beda deui harti pangersan. Ini sengaja sudah lama saya tertarik, ya bangun-bangun kudu diobrolkeun. Menasihati diri kalau Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Salam Nasution membuat saja sebuah buku Samudra Tambih, menunjukkan bahwa Tambih adalah samudra, lautan. Ya. Oh, gitu pangersa. Teu omong. Murid Suryalaya nyebut pangersa ka sararea. Simkuring ka para kiai di Sukabumi pangersa sadayana. Pangersa Kiai Haji Mutrika Hanafi, pangersa Kiai Haji Abdullah Mukhtar, pangersa Kiai Haji Fakhruddin Masturo. Pangersa. Kamu alim laletik cari hayang disebut pangersa kuing disebut. Ngan aya nu disebut pangersa teh naik komis ka luhur. Itu teh. Katingali teh. Syukur ge henteu sia. Nyuriti. Nyaho nyuriti? Asa nerjemahkeunna aya nyuriti. Kalau nyur-nyuran juga. Disebut pangersa teh. Jelema nu kitu teu kuateun disebut pangersa. Nya teu kuat. Lamun dihormat urang boga rasa leuwih ti batur ngaranna teu kuat. Entak hampura mun teu disebut. Teu stabil lah cek jujurna irung. Ini ayo marukan istilah pangersa dina tarekat sama dengan di luar tarekat. Oh beda Pak Bisa. Di lingkungan tarekat orang disebut pangersa itu ujian. Ujian itu ujian dari Allah langsung melalui lidah manusia. Anda dengan enak nyebut mangga waktu disangakeun ka pangersa Wakilut Talqin Kiai Haji Jejen. Wah, eta capek na ngurus hate. Kuateun ngesang teh disebut gitu. Teruskeun ka pangersa dengan gaos pangersa. Kesang lu teh kesang mangan sate. Power. Naik we saeutik merasa kalau begitu aku lebih daripada kamu, terbakarlah kami. Hancur, hangus. Ti bobot di alam laut mebut ka alam dunia. Sabaraha triliun kilometer mebut. Nanti kadege beledugna we da jelemana torek kabeh. Capek. Nahan penghormatan. Lebih nikmat dihina daripada dipuji. Orang belum belajar tarekat, enaknya dipuji. Mata hese terpuji, dah yang dipuji. Yang belajar tarekat tidak menolak puji. Silahkan orang memuji. Kelakuan dan akhlak harus terpuji. Kalau banyak yang memuji, serahkan pada yang punya puji. Anda kecapna alhamdulillah. Alhamdulillah itu teh ngaliwatkeun puji. Beda dialek nage. Aksentuasinya lain. Oh, Bapak hebat ya. Alhamdulillah saya sih. Wah, nyelap. Lu diajar tarekat, Bapak hebat ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Bukan untuk saya. Sekali orang yang dihormat di dalam tarekat dicium tangannya oleh orang lain, tergantung dia perasaannya bagaimana. Kalau dia merasa bahwa dia lebih tinggi daripada orang lain, yang ada pada dia habis disedot orang. Kadetong sok nyolongkolong keur muni hayang dicium leungeun ku batur. Ditolak entong deui. Jangan ditolak. Kita dipercaya untuk menyalurkan rahmat Allah melalui guru mursyid, melalui kita yang goblok ini kepada dia. Jangan ditolak, silakan aja. Yang penting hati sing kuat kaluhur. Paham ya?
Wakil talqin mubalik pengurus yayasan sok dicarium heula ku jelema. Mudah-mudahan obrolan ini manfaat. Pangeling-eling ti pangersa karek pangersa teh. Guru. Kami bisa baca jasa saha cek budak. Karena guru. Hai sakadar guru, semua yang memberi pengetahuan itu guru. Jangan sekali-kali ada kalimat bekas guru. Mudah-mudahan saya tidak sombong kalau saya mengatakan di sini. Kadang saya lewat pakai mobil, cek urang lemur mah mahal 100 juta telah. Saya turun dari mobil dan cium tangan. Kepada siapa? Pak Usman di Salabintana. Usman, guru SD. Tapi bisa nyebut guru SD. Dialah yang memodali saya. Tahu ABCD sampai hari ini. Guru-guru SD, guru. Hati-hati. Rumus di bidang perbarokahan, kalau kita punya guru 100, lalu kita tidak baik kepada satu, dari yang 99 mampet semua. Itu aturan main di bidang perbarokahan. Tidak ada bekas guru. Semua yang memberi ilmu kepada kita adalah investor-investor yang memodali kepada diri kita sendiri. Sengaja saya bahas begini supaya kita tidak ada istilah putus guru. Mengapa tambihnya yang dibaca selalu dari beliau Asy-Syaikh Waliullah Syekh Abdullah Mubarak bukan menolak tambih yang lain, tidak menolak nasihat dari yang lain, tetapi karena kita sedang belajar thariqahnya di jalur Qadiriyah wan Naqsyabandiyah yang dikembangkan di Pondok Pesantren Suryalaya yang pendirinya adalah almarhum Pangersa Abah Sepuh, maka kita menggunakan tambih yang itu dan pakai dan. Dan memang setelah dikaji, setiap kalimat alinea, kalimat kalim dalam bahasa ini sudah mencakup semua urusan kehidupan manusia, dunia dan akhirat. Ini falsafah. Ya. Sudah menjadi falsafah filosofi. Bukan berarti sudah punya tambah tidak boleh baca Quran. Kan ada di salah Pak. Iya, orang gak suka tambah. Aku udah baca Quran dari. Ini side effect ada aja. Bukan begitu. Intisarinya tercakup di dalam tambah. Almarhum dua dimensi. Bisa almarhum menurut lugawi. Orang yang sudah wafat disebut almarhum. Tetapi almarhum secara maknawi tidak harus sudah wafat. Karena marhum itu bahasa Arab. Akar katanya dari rahimah. Rahimah artinya menyayangi. Rahim yang menyayangi. Rahim yang menyayangi. Marhum yang disayangi. Yang dikasihi. Karena itu saya mohon doa kepada ikhwan semua, mudah-mudahan Pak Jejen jadi almarhum. Berat aminah, aing Pak Jejen. Maha cenah berennya. Salah satu aset Suryalaya nu diperlukan Jejen almarhum. Da almarhum lain almarhum cek Jawa Barat saya mah. Almarhum cek bahasa Arab, semoga dikasihi Allah. Bahasa Arabnya adalah hesenya ngagucak-gucak almarhum. Kultur yang sulit. Saya ulangi. Rahimanya rahimun anunya marhumun dipikanya rahimah. Rahimun anu marhumun dipika. Ibu-ibu nyaah kawing henteu. Tuh nyaah deui. Nyaah kawing euy. Jadi bapak rohim, ibu rohimah, danyaeun kawin. Jadi jajan teh dipika,
Mun di bahasa Arab gon almarhum. Bapak Ar-Rahim, Ibu Ar-Rahimah, jejen almarhum. Ayeuna sabalikna, jejennya aheun henteu ka ibu-ibu. Jejennya aheun henteu ka bapak-bapak. Jejen Rohim, Ibu marhumah, Bapak marhum. Jadi jejen Ar-Rahim, Ibu almarhumah, bapak-bapak almarhum. Amin. Amin ge eukeur. Baiklah. Alah, sakitu ge ilmu jang, lamun teu dikorehkeun ku ilmu nu rada jero punten teh. Pajejen sok rada aya ngomongkeun kitu. Bisi pajar ngomong kitu sabeletukna huntu henteu. Make tanggung jawab guani disidangkeun. Kakarek ilmiah kudu dibawa sidang ku para ulama nu laluhur ilmuna. Teu gagabah ngomong kitu teh, make ilmu. Oh. Almarhum teh kitu. Atuh pangersa guru agung. Pangersa guru. Bangun rada power nyebut agung mah. Pangersa guru. Kurang tarik. Pangersa guru. Hek, dina manakib-manakib disebut pangersa guru agung. Memang orang dididik Al-Mukarram guru mursyid orang sangat tawadu, teu marentahkeun urang nyebat kitu. Tapi insya Allah henteu salah. Meureun sabab urang 4 empet teu wararani, jol we ku Allah dikirim. Urang Amerika, urang London. Datang ka dieu nu kasebut para masyaikhut thariqah ngaceblak dina internet di mana pertemuan dengan wali agung di timur jauh di sadunya so hadirin guru agung syekh wae kudu dibahas itu sebab loba syekh-syekhan jejen lamun rek jadi syekh-syekhan sah jejen jadi sehan tapi ngomong bisa ngaji timu Quran paham hadis boga lah paham ilmu alat ngarti pesantren badag santri ratusan janggot panjang kumis ayaan godeg 4 sikir pakai jubah saya pakai udeng sing badag ngadehem cing tarik nyian saya untayan wirid-wirid sebut thariqah zainiyah naon hesen bisa dipengaruhi ku ajengan jajan ribuan jutaan jalan nyeh moal teh nyebut syekh ka saya Asy-Syaikh Zainal Abidin bin Zayadi An-Naqraqi urang nagaw bisa ini naon maksud da ngomong ge ajengan jajan kumaha maneh maksud naon kira-kira siapa yang ngerti? Syekh. Mun saya jadi syekh-syekhan bisa. Nungilu ka Asy-Syaikh Zainal Abidin dibawa ku saya merekna Amerika nepina ka Malangbong. Ayo marukan jadi syekh dina tarekat babari. Kadar bisa pidato jeung bisa wirid, kadar bisa ngapung. Nu karor itu mah leutik. Saya ge tukang baheula lagi gituan. Kadar leungeun diasupkeun kana seuneu teu panas leutik ya akan ge tukang baheula kadar bedog dicerek-cekeun 70 kali kana awak teu neurak ayeuna mah tong dicoba ayeuna mah geus sieun baheula saya ge tukang ijazahan 3 poe puasa coba citara jangan jelema tinggal kolor cacak poe ijab saya ieu teh ariku bedog teu neurak ariku iblis neurak ngewana teh ai gelut jeung 40 jelema wani ari salat subuh kaberangan wah ieu mah objektif aja jangan ngomong kieu lain nyinggung-nyinggung batu pengalaman nurutan Nabi Ibrahim neangan pangeran teh papanggih jeung bintang kecil di langit yang biru langit lain no way guys
Papang ini jeung bulan, ini rada badag. Isuk-isuk langit, lain. Ketemu lagi matahari, oh ini lebih besar, hada akbar. Falamma goroba, ya. Ketika afala, ketika dia masuk terbenam, hilang lagi. Bukan tungtungna wajah tu wajhiyah. Lillazi fataras samawati wal ardh. Jangan marah kalau melihat ajengan jajan tidak menjelekkan guru lain. Isi kadang sok aya ikhwan atoh namun mubaliknya ngajojore kiai sejen ngalangar tambeh ucu. Ngalangar tambeh ki soledat deui wae. Tidak perlu. Tetapi wajah tu wajia. Dalam hati saya yang tidak akan diketahui oleh Anda semua, saha pembimbing ruh saya, numawa saya ke alam lahut, teu kudu diomongkeun. Teu kudu dicaritakeun ka jelema nu kira-kira mata krawing ceulina. Para ikhwan mah saya ge naon hesena ngomong. Asy-Syaikh al-Mursyid ad-da'i ilallah, al-mujahid billah, al-fani ilallah, al-baqi billah. Pangersabah. Heg kadinya, sip masyita. Sipatan ku maneh sakarep maneh, nyipatana kitu timu heueuh, daueuh na otakna heueuh. Hakeun hae, aya teh karek sifat kai we heueuh. Kai sajatining jati, dat disifat kunaon ruksakna ragaji. Saya diberet karucing baheula. Syekh teh atuh, tina seuhi. Bisa bariskeun pasukan saya tercenam market jubah bodas udeng hijau. Oh gaya bang. Bisa nyieun halakoh nu gede. Inyum Istiqlal ku saya. Moal nolak majelis ulama. Pan ieu teh kakatua majelis ulama. Dulu. Mana? Tapi rek naon? Syekh dina thariqah lain syekh biasa. Syekh lugotan man kaburo. Sinnuh nu geus kolot umurna tiap-tiap aki-aki syekh. Sehun kabir. Di lamur uing aya aki-aki ngaranna Icup, Syekh Icup. Di lamur kuring aya aki-aki ngaranna Ki Ajum, Syekh Ajum. Ari Syekh ceuk bahasa mah. Yang kedua, Syekh itu adalah Asy-Syekh man kaburo ilmu. Walao sogoro sinnuh. Jelema nu luhur ilmuna sanajan ngora umurna. Eta disebut oge asy-syekh. Syekh di bidang naon ajengan jajan eta syekh di bidang ilmu syariat. Tong ngamak lamun batur nyieun surat ka kuring. Ila hadrati asy-Syekh Zainal Abidin. Saya geseri dah aing disebut syekh, tapi syekhna syekh ngaji. Atau aku incu disebut asy-Syekh lantaran uing akina. Assalamualaikum ya syekh, sukses ya. Tong nyebut aki aa gitu ka aing teh. Yang hareupeun batur nyebut abah. Nyebut aki aa gitu. Dah. Kalimat sakieu ge nya ya Allah, komo mun dijeroan ku ahli ilmu nya, ku kuringnya nu bodoh. Syekh yang dimaksud di dalam tambih ini adalah Asy-Syekh As-Sufi. Asy-Syaikhut Thariqah. Syekh di bidang ilmu tasawuf. Iyalah. Karek iyalah. Kudu aya rek definisi itu. Penjelasan definisi. Syekh dina thariqah mah nyaeta jalma anu berilmu ngamalkeun ilmuna gaduh silsilah diamalkeun tarekatna dugi ka bersih hatena kenging limpahan karomati Allah tembus mantena dugi ka Gusti Allah nu kitu ngaranna asy-Syaikhut Thariqah. Upami pangarsa Al-Mukarram Kyai Haji Abdul Gaus selalu menjelaskan bahwa Al-Wahid bi asri benar. Satu di dalam zaman benar.
Al-Kamil, yang sempurna. Tidak berarti yang lain bukan Syekh, tetapi Al-Kamil, yang paling sempurna. Masih sakit juga meureun bahasa isyarat mah. Ya. Bukan fanatik buta, bukan kultus individu. Toh tidak melarang kita semua orang lain menyebut syekh kepada yang lain. Syekh jamaah haji, guru itu nu boga imah, nu boga gedong luhur. Bapak kamari ka Mekah semohon ngawas syekh mana? Syekh Jam-Jami. Sebab nu boga hotelna Pak Jam-Jam. Bisa. Paham ya? Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad. Titik sampai di situ saja dulu. Hayang ceurik, ai ceurik bisi leweh deui sararea deui. Kene antepan cenah nahan heula anan sakedeung. Subhanallazi asra bi sia. Anta subhanallazi asra bi Muhammadin. Asra bi abdi. Suci Allah yang telah memberangkatkan hambanya. Hemat saya orang bodoh. Kalau salah silahkan perbaiki, tapi memperbaiki aku udah pakai ilmu keuingannya. Ulah ku emosi. Kalau menyalahkan saya pakai emosi, ku saya disengserikan kanyahoan bodoh namanya. Nyalahkan saya kudu pakai ilmu. Hek, pakai ilmu naon? Anjajan salah menurut ilmu iya. Dasarna naon? Sok. Urang dialogkeun, diskusikan, debatkan. Debatnya lain pasti ya. Munazoroh, ya ilmuna. Para tukar pikiran namanya munazoroh. Ya. Di pesantren Salafi diaji kitab Waladiyah, Adudiyah khusus untuk pembahasan munazoroh. Ya. Syekh, hemat saya yang bodoh kaditunya. Mun jangan ngaku bodoh teh bodoh kaditu. Sabab aya deheus ka Allah mah mungkin deket kudu mungkin bodoh. Ngadawuh pangarsa Abah Kasim kuring nu bodoh ieu dawuh mantena maqamul mahwi euy. Abah ieu mah kaki wae Abah. Cicing lain penyakit. Maqamul mahwi euy. Makom peleburan. Cing aya jelema ieu di dunya lolobana tadi ku Syekh Deden dicaritakeun. Keur calager keur gareuring hatena. Heeh. Ubaraneun antepeun. Mending lamun jelema gareuring butuheun naon? Nu repotnya hareupan jelema gering sieun ku. Pajejen teu eleh geser. Ninggang arek ka Madura. Barang numpak mobil jeung Pajendra. 2 kali pangersa dadawuh jihad euy. Jihad. Duh eta kalimat. Jihad teh perang teh kudu make strategi, kudu pas. Daya tembak sakumaha, jarak tembak sakumaha, peluru kudu saimbang, monya nemak manuk piit kudu make meriem. Beak jeung tangkalna. Kudu eta teh di jerona teh amuy. Sewot nya pas sewot. Ieu menang sewot. Panghartosankeun palinga poho deui. Sewot kahiji strength, S kekuatan, W weakness, kelemahan, O peluang, T tantangan dan hamtah kudu panti dinya guru. Beuleuh lamun lain ti jenderal diajar nu kieu. Dak botak memeh wusum. Kopral mah nyaho apa nemak loh. Pokoknya tiap-tiap tampil nemak kopral. Tapi sebagai komando, pemegang komando saya nggak bisa main tembak sembarangan. Dihitung dulu. Karomah pangarsa Abah. Karomah guru, orang tegap lebna naon. Karomah guru. Begitu kuring diutus ke Madura,
musyawarah jeung Kiai Miftah, musyawarah jeung Al-Mukarram Ustadz Haji Ali Hanafiyah. Bagaimana Pak Kiai caranya? Saya tinggal nanya aja. Nggak usah sulit untuk masuk Madura. Saya mau nanya, beliau-beliau itu NU atau Muhammadiyah? Pak itu pertanyaannya. Bambang lu hari tanya. NU Pak, ya kelas, cukup. Saya geus apal trik-trikna. Geus apal stregna. Di payuneun marantena mah upami ngadugikeun sesuatu teh kudu maca kitab, maca teu meunang salah. Maca 10 jajar salah sakalimat gugur ente. Gagabah. Kamu maca Quran masih kena tatarektokan. Maca Quran masih kena panjang ponok teu bener. Jadi orang teh bener ibadah ka Gusti Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Di kalangan ahli ilmu mah ngomong ilmu karek sakitu. Saya beli 16 buah kitab. Ieu strategi ya ngobrol saeutik di bidang dakwah. Lain sim kuring mu disebut salah ku batur ngan karunya nyalah. Bari teu ngarti. Dulur, kalau saya datang ke Madura langsung bicara, saya adalah utusan Asy-Syaikh Al-Mursyid Syekh Ahmad Syahibil Wafat Tajul Arifin akan menyampaikan nasihat kepada bapak-bapak. Wah, cek urang ditu kelanan diadu heula jeung aing. Ngaji jago santri ribuan. Ka haji ngeuneng pamajikan 4. Ningang di eleh wae jajanna. Ningan 4 batur. Wow, sia kebon bako sabreg-abreg. Mobil aralus ya kumaha ngomong. Barokah guru, cep. Barokah guru ngahulang, tungkul heula, salat heula, dikir heula. La ilaha illallah. Abah, kedah kumaha? Carana abah. Yang harapan udang jeung jubah segede-gede kitu. Dehem badag, mobil aralus, kebon lega. Wih, santri ribuan. Datang pamere itu guru. Jen. Kadinya mah entong ngibar-ngibar banera. Tuna hulu sia nadampal suku maranehna. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Mukarramin, saya datang ke sini bukan untuk menggurui, tetapi kalau diizinkan saya akan belajar baca kitab. Jauh-jauh dari Jawa Barat, saya pengen dapat manfaat dong. Boleh nggak saya belajar baca kitab di depan Al-Mukarram? Boleh. Tafadhol Ustaz. Mimitin mah Ustaz heula. Tafadhol Ustaz. Ya, Ustaz mah lemet. Beda jeung kiai. Atuh penampilan model kieu. Cokor angklung, buuk gondrong, irung demes, kuntu rongeh. Beungeut cabokeun. Saya akan belajar baca kitab. Fadol. Dibuka kitab nusok dianggo kumaran tena. Nasoihud diniyah. Dipilih ku saya bab dikirna we. Cek Pak Jenderal mah eta teh dalang ngulinkeun wayang cekel batangna ti handap. Dibaca ku saya wa'lamu ma'asyiral ikhwan ja'alanallahu wa iyyakum minaz zakirin Allah katsira wa minal ladzina la tulhihim la tulhihim amwaluhum wala auladuhum an zikrillah. Tuluy dibaca sabab. Kira-kira aya meureun 20 baris mah. Nada make nada Arab. Wa'lamu ma'asyiral ikhwan kudu make ada. Saya ge bisa kikituan heuh. Anak yang saleh. Dia aang itu ah. Nah kudunya suweikeun jeung nu kitu irung gitu, jeung nu kieu irung kieu. Ma'asyiral ikhwan ja'alanallahu wa iyyakum minaz zakirin Allah katsira. Teu meunang salah tajwid. Hadena lila baheula ngan teu jadi juara we. Bidang kuro. Duh. Oh, dulur. Nahu teu meunang salah, sorab teu meunang salah, bayan bade mantek teu meunang salah. Mulus. Kitab 1, kitab 2 Tambihul Ghafilin, kitab 3 Tanwirul Qulub, kitab 4. Karena semua mereka punya, kitab itu punya. Ngan tepati dibaca lebah dinyana.
Kusabab maca mulus salah meureun ceuk marentena bangun lain ustad ieu mah sugan. Tafadhol kiai, fadhol sah. Khair kiai, khair. Gus beres kitab ke-14 kakarek saya ngabijilkeun. Barokah guru nu kitu eueuh na otak urang. Kade papunten ieu paradigma baru ieu. Kudu diemutan. Tungtungna nomor kitab ke-15 adalah ngabijilkeun Sirrul Asrar. Lalu saya baca yang terakhir Al-Mukarramin yang saya hormati guru-guru saya tong emung nyebut guru dah tadi gini saya baca nah ka guru SD ge saya bisa baca karena guru ulah mung teh nyebut guru dan hate eta mah susunan mana hate tapi ka mana maneh nepina hayangnya dibawa ke Malangbong jeung Jejen bisa mun hayang ke alam lahut kudu jeung mursyid pamungkas akhirnya saya keluarkan Sirrul Asrar. Ada kitab nih sisa cukup teh. Sisa, tah teh kadang Ikhwan mun ngadenge kuring ngomong gitu teh, jejen mah ngarendahkeun. Cicing ieu mah tak dikolot jang. Masih ada satu lagi nih sisa tapi kecil. Malu juga saya membacanya nih. Kecil sih. Yang tadi kan besar. Ikra Kiai, ikra. Baca. Kecil enggak apa-apa, baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qala As-Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sebutkan tentang ruh pasal hiji tina Sirrul Asrar da urang ge nyaho manehna teh teu barogah henteu dibaca Allah salah pan ngagoa kiai gip teh eureun stop kiai ini kitab apa ini hada Sirrul Asrar man al-musannif siapa penyusun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani hadal matlub ini yang dicari ini apa kudu kirek mereta ka maneh euy hampura ka uingnya sararea ulah sok garancang ngahukumnya ka si jejen karunya ngagawean nu kitu teh hese ucu saya tahu peta Jawa Barat di Jawa Barat jumlah ulama susueurna ulama teh maaf an-nahdiyun di Sukabumi 85% warata-rata ngahalangan karena pengembangan tarekat nu dikembangkan di Suryalaya. Nyebut zindik mah nyebut eta sebutan. Moal nyebut naon teh ajengan? Tong dibejakeun nya. Moal teu wani ajengan jujur nu apaleun ke kumanehna ngomongna. Nu nyebutkeun tibatan diajak tarekat kitu ku mending keneh taun perkara doraka. Tuh ngomongkeun. Moal bisa amekeun, bisa panas sararea ge. Urang teh goreng ada tuh. Euforia muncul di mana-mana puluhan tahun. Saya tahu sebabnya, saya tahu rahasianya. Deus jejen si bodoh, si tolol, si goblok, si hodim eueuh pangabisa ka guru mursyid nu bagaikan lautan, lain guru sempit. Pangarsa abdi diulem ku anu jung bageur berkah. Sakitu wae teh guru mursyid. Sub kahiji halakoh gede tingkat nasional. Karomat guru ya, karomat Al-Mukarram Pangasabah. Maaf kalau saya agak panjang sedikit sebab ini penting untuk menghadapi dakwah pemerataan tarikat. Kasihan mereka garering sionon ku ubar. Garering sionon ku. Karomat guru 2.000 orang dibagi 4 kelompok. Kelompok kedua adalah bahsul masail di sebuah masjid jumlah 500 orang. Para ulama cedugan gede jago kitab mararaji. Rabitoh kuring ka Al-Mukarram, guru agung Pangasabah. Upami widi mugi-mugi sing kengeng tempat sanajan bari kaberangan. Karomat guru di baris depan ada 2 tempat duduk nu tadi eusian batur. Ngalaliwat teh meureun aya malaikat sugan nyongcol siga jelema sugan. Saya duduk bersama teman. Pas di depan moderator. Soal ke-1 saya tidak menjawab, semuanya 18 soal, maka soal kedua mulai saya menjawab. Dangukeun. Di kalangan mereka saya tidak sebut organisasi. Bagaimana hukum rabithah selama berzikir, bolehkah atau haram?
Jawaban rata-rata minhum adalah haram. Tidak boleh robitoh selama berzikir karena mengganggu konsentrasi, bahkan bisa menimbulkan musyrik. Apa tidak kasihan kepada ulama yang jawabannya seperti itu? Kasihan mereka tidak tahu. Eta teh ulama kamu nu bodona. Atas izin Allah, kitab yang diberikan oleh pangarsa Abah melalui tangan Al-Mukarram pangarsa Ajengan Gaos Al-Anwarul Qudsiyah, eta kitu hikmah barokah guru make mawa kitab eta saya teh. Kedua dibuka kitabna di depan beliau-beliau, saya jawab. Fa ammar rabitoh fahiya akadul adabi. Robitoh di dalam zikir, di dalam tarekat adalah adab yang nomor satu paling utama. Karena sekuat-kuatnya ibadah dan zikir, orang kotor seperti kita tidak akan mampu menyeberang sampai kepada Allah. Robitohlah yang membawa kita kepada Allah. Akhirnya beliau menanyakan, Pak Kiai dari mana? Jawa Barat, Sukabumi. Pak Kiai, kitab apa itu? Anwarul Qudsiyah. Boleh saya pinjam? Poin. Lamun ketua nasional geus nginjom ka jajan, poin. Kertaruh uing teh euy doakeun ku saraya. Jangan disalahpaham mohon ya. Nasihati. Oke. Dari siapapun. Tapi ieu keur gawe gede. Dampaknya adalah Konferensi Jamiah Ahli Thariqah Nahdiyah, lain tarekat karinya ya, wadah saja. Adakan di Jawa Barat. Tempatnya di Sukabumi. Dua tongloh pengagung dari beliau-beliau ke Sukabumi, lalu beliau bertanya tentang Suryalaya. Itu baru golnya. Ketika bertanya tentang Suryalaya, saya jawab begini, referensinya ini, lembaga pendidikannya ini. Akhirnya mereka mengatakan salamna. Kalau begitu benar, mantap, menuju di Tegal kamari, Asy-Syaikh Al-Habib Lutfi bin Yahya Rais, beliau menjelaskan tentang silsilah Suryalaya. Silsilah Suryalaya dijelaskan oleh beliau. Silakan. Dan saya ditunjuk oleh mereka untuk menjadi ketuanya di Jawa Barat. Manfaatnya adalah sakabeh ulama Nahdiyin mayoritas Jawa Barat 85% Sukabumi kabeh kudu asup kana tarekat. Kabeh asup tarekat. Di rumah adeknya PB Nahdlatul Ulama terpampang gambar ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, Al Habib Syekh, Al Habib Jufri, Al Habib Abu Bakar dan lain sebagainya. Deret nomor kesekian Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul Arifin. Mudah-mudahan manfaat, amin. Nanti kadinya diajar gawe si bodoh si jejen ieu, muga-muga sing manfaat. Sing rata ieu zikir ka sararea, lain rek ngagede-gede kelompok, lain rek ngagede-gedekeun hiji lembaga, tapi kudu rata ka sararea supaya cager hate ieu bangsa. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.